Raden Pandu Hairing Semar Badranaya Astra Jingadawala di satengahing marga sopana marga ari marga teh jalan sopana sopana alas pringgan bingadala unirahangan dika kakang Semar iya nun naon anom kaulah teh teu leuh jadi tanda tanya dina hate timalah jadi bang baluh kabu ngeunaan kasauran Kangjeng Rama Dewaji ngeunaan naon nya eta ngeunaan pikeun milarian ieu kitab teh init kudu bari cicing lumampah ulah ngalengkah maluruhna ulah bari lumaku kaula teh bingung mun teu mangisungtung susah manah nu taya sudana kedah kumaha naon akan naon pot nyeung seurikeun make jeung nyerengeh sagala naon seuri a papanggihan hayin eta naon akan kasyauran dunungan meureun teh hartina teh kudu tapa eta geuning tak itu panginten agan maksana teh kedah tatapa milarianana teh kedah mujas medi kedah mujas medi saur sepuh kapungkur mamepet bayu rep sidakep sina kutunggal mateni babahanan satur dria ari satur satur araning opat dria dria araning angen-angen sirbu di cipta rasa sirbu di cipta rasa naon ada lain diri aduh ampun itu si monyong aja jadi dalang urunya nah kongsi guguru ke dalang eta ke dalang ikin di Cicaheum nah jadi guguru ke dalang ikin kapan loba anu payuge Cecep Supriyadi jadi amu oh da dalang ikin mah abeh tersibuk teuing we abe aya sempet ngawarah ka uing bageur eta mah nya jeung guguru ngalas meureun aduh cu ulah loba teuing heureuy cepot nya kang ah hm cing apa ieu teh di satengahing marga sopana teh cu dupi marga pak ari marga teh jalan ujang sopana teh alas pringgandeung salah nah ari bapa aing ka kabawakeun teh ah ieu mah aki dewek dalang urang baheulana teh teh bisa jadi dari akang mah ari akang mah yeuh ujang dengekeun ku si lain ieu teh di leuweung ucu cing inget sasanget-sanget na leuweung moal leuwih sanget tibatan sungut ulah suaban teh ulah suaban jeung ulah saomong-omongna ulah sagala caritakeun hirup teh kudu bisa adaptasi dalam eta ari adaptasi teh naon nyong tobat gusti hirupna kurang gaul kurang tatanya teh kitu tah heuh atuh mikir saeutik muni eueuh wae intelektual teh. Heeh. Nya jadi kana intelek teh da aing mun nya tanya kerja adaptasi. Heeh teh akibat kurang gaul, kurang tatanya. Lamun aya ieu, lamun aya koran teh baca, aya PR teh. Baca. Aya buku ti Geger Sunten baca. Ti Mang Taufik Paturohman. Aya lomari ti Pak Haji Sidik baca. Eta teh ieu lomari pamere baca. Eta baca teh sanajan eueuh aksaraan tapi aya naon kahadeanana? Kahadeanana. Baca. Nah, jijikana lomari, jijikana koran dan ditanyakeun ku aing mah adaptasi deuleuh.
Heeh, eta teh kurang gaul. Ieu Radio TV teh nuansa pagi, buletin malam, sekilas info, lintasan berita, heuk dengekeun lumayan nama wawasan abis teh kurung batok teuing. Jijik kana TV sia teh kumaha sia. Ieu engge teh geus jajakeun mah adaptasi wae mah. Heh, atuh naon nanyakeun ka nu teu nyaho. Ih, boleh kumpul. Si juri geus teh teu cukup ku teu nyaho di juri di teh tadi moal ieu aing. Namahan beban sok aing teh. Heh, atuh tanyakeun ka itu ka nu merena saha tadi nu merena. Bubuyut aing. Oh, tanyakeun. Tanyakeun kitu ka bubuyut. Naon Pak adaptasi teh? Coba. Kitu. Nepi ka kitu-kitu na si wewelek teu nyaho adaptasi acan. Ih. Tah, cek aing oge si baheula kur rek gaweul teh kitu jang, aing gaweul jeung menak si baheula tapi nu nyeret ka sia mah. Mun nu nyangsang. Hare-hare. Mun nu nyangsang. Teu beda pisai dina daun kalapa. Hay daun taleus kitu. Eh heuh. Kalukur sariwat teh. Teu nyangsang dina letak teh. Beu naon adaptasi teh? Kelana. Agan laulah Kakang Semat lupi adaptasi teh naon coba itu Gusti nu maha agung nu maca pak dangukeun di mana anak belegu jeung bodoh teh ulah ngambek da geuning ti bubuyutna keneh pikiran mah geus teu ada eta nya sida wala mun kitu eta we ku belegu sararea. Cepot lan ari adaptasi teh hartina teh urang teh kudu nginung ka waktu mi bapa ka jaman kudu bisa tumpa-tumpa pinah cai pinah tampian kudu bisa lolonokan cepot tak dengekeun kitu da leuh oh kitu keun atuh teh tadi. Da geus aya basana ti baheula oge di urang teh tetengan anyar we ka panggihna deuleuh teteh. Ya ka korengna anyar teteh. Jadi urang teh kudu bisa nempatkeun ana heuri teh di mana jadi cing apa kana sikon. Cepot. Tak cing apa kana sikon deuleuh. Duh geus du anyar deui wae. Aye sikon naon do lah? Kaitu ah tanyakeun ka rubogana beusi jadi paseak geus nanyakeun ka kuring mah. Bisa aya korban teh duh sigiri kita ngomong gara-gara tina sikon ari sikon teh deuleuh dengekeun jang ai sikon teh teh singkatan cu singkatan da ayeuna mah geuning jaman disingkat tong boro nu kitu geuning kadaharan oge disingkat saperti comro saperti misro silo syukro nah ini mah iya aisikon ha singkatan singkatan teteh lamun dina sakola mah mode SMP SMA tuh STM ari sikon ha singkatan belum. Masih teh kabina-bina teuing. Modeh KB kulawarga berencana. Jabar singkatan dina Jawa Barat. KUD. Tuh, koperasi unit desa. Tuh ari sikon. Ha singkatan. Singkatan dina naon, Semar? Oh, dua teh si juri gaing. Kabina-bina teuing ka anak teh sok dina lega jeung uing. Ulu itu si juri ngajak leuwih ka kolot. Ai, tayoh nama dulu ujang. Eta kumana teh sindoraka? Yo, singkatannya tugu yo aing ah. Teu sindoraka teh kacak ribut. Si juri depi ka kitu teh ka kolot. Ari sikon teh cepo. Naon jeun? Sok lepatkeun iku agan. Moal aing kaula. Agan maka gue ku tetekan dong segitu gan. Mulai resik abdi malah. Agan maka putra raja. Apaan tadi oge syaur tuang rama geni ngadek kudu syakit nanti lah saprat na nya cek nya na lain cek lainnya. Agan mah bikin kayaknya jurian. Nya bila jadi yuri. Bila jadi gerang pengajian.
situasi jeung kondisi cepot. Jadi cing bisa nempatkeun heureuy teh waktu, tempat jeung kaayaan. Ieu teh di mana heureuy teh? Iraha jeung kumaha? Sumuh. Tah kitu mah nya di leuweung ngabodor daun lalajo. Yeuh, dora. Sanajan uluh dora, go pangeran mah maha uninga. Coba eta pangeran dianggap sudah lalajo. Yakin jeung. Aduh ampun aing mun ini sila ngalilir mana aing ah usah gara-gara pilarian ke kita bah tapi tinggal bodor gara dia sebab bener lah aduh ampun aing lah kada niat nama ke bener tinggal bodor gara Allah tarik nanyakin eta cepot memang kaharti ku kaula yen meureun neangan eta kitab teh kudu menekung ka nu maha agung mujabrata ka yang maha sukma sumuhun kan kedah sapa teh ya guru cileukeun teh puji saur sidawara sidawara mah tadi teh geuning kedah naon teh rep naon teh dewela rep sinengih purwantara lain geugug cicah ya bujang tadi we akan meureun rep si sidakep teh geuning tadi teh oh heuh naon termos sumuhun jurig hayang dicintres kitu siapa ieu aduh geros ya ieu aing tidak aing ningan ngaheureuyan kadewek teh lanjeuk cing lamun dewek ka silaing kudu ngaheureuyan aing silaing ka dewek mah teu pantes kudu apa-apa cak kaki dewek meunang ngaheureuyan silaing tah silaing mah ngaheureuyan teh kudu ka kabel kana dus ka aing geus ulah ka lanjeuk jeung sok kana ketek lanjeuk sia mah tuh kana ketek mah asbak nya ti rublimun Bapak keur budakna kitu jam heula. Ku jurig teh sieun. Ku buaya teh sieuneun. Ku maung teh sieuneun. Ku gajah teh sieuneun. Ku oray teh sieuneun. Teu pira sieuneunna teh ku remeh. Coba itu si jurig. Pikir akan nembok banget. Aduh, ampun. Ini ngali nomor sepatu lompat. Lamun dewek keur budak teh da bener sarua jeung bapak mah kasieun. Heeh. Ku oray ku maung geus. Ku maung ku oray teh sieun dek mah. Kunaon akan? Heh? Kunaon? Akan sieuna. Ku nomor sepatu. Iya lah iku nomor siapa tuh mata segelo mau itu nyambung dan rame teh pelang layangan oke dipegat itu nyambung elah iku kerah baju lumpan coba kakang Semar itu naon maksadna da tadi oge saur kang jeung Rama Dewaji teh tanyakeun cenah ka kakang Semar naon ari ini kudu bari cicing lumampah ulah ngalengkah jeung cenah syarat-syaratna pikeun eta neangan teh tanyakeun jati diri Semar Badranaya. Kaget teh bapak aing yeuh cara jelema mah. Bengong teh mah. Bengong aku biasana mah bari ngenog teh. Ah. Cing atuh kakolot teh kabina-bina teuing da lain meri teh. Yeuh bapak aing mah puguh teh anak meri tadi mah geus. Mun bae teh atuh kenal bagaimana. Wa dulu sakanya mah. Mineng teuing ngadenge bapak aing ukak-ukuk teh. Geus teu aneh dina jaman modern kiwari mah ulah ukak-ukuk atuh. Ganti ya kan. Ganti ku yes. Ayo nama genti ku wow keren. Ujung Hah? Terus nyari. Pantas nama genti we ku lemu kaget teh. Ya. Itu cara dola namun menit syuri cekain.
lain ai ya bodoh raya disingkirikeun wae tapi loba teuyahan. Hai dah sakali-kali mah bakal meleset. Teuing deka lamun keur kieu rada alus da lamun diprakeun tadi payungan umum deka tepego teu bisa nyarita. Coba jawab ai jati diri Kakang Semar teh naon? Ah, nah, jati diri si Madi mah kieu we hideung nun. Dewe jati diri nama turunan entong jadi lagi sising siap. Coba jawab kang, ih duka nun. Upama kitu masarana sarwa wejeng tengah rojong kena pamaksudan kaula Kakang Badranaya. Apan kaula teyete calon ais pangampih di nagara Astina. Nyaeta pikeun mimpin rakyat jeung nagara lamun kaula hiji raja teu apala kana dirina teu apala kana jati diri nu tangtu dina harti kaula teh bakal sakamakama hirup bakal kalunta-lunta kadang-kadang kaula bakal jadi oknum di nagara toh katuh kenyapa bejeukeun oeng-oengan teh ulah dibekem wae ilmu teh malahan cek nu bohong cek nu bohong buru teh na Semar teh cenah lain ku termos kunaon akang ku ilmu nya lain ku asup angin buru teh na Semar teh teh ku ilmu dunya masih keneh ge nyilong daratan masih keneh budahan batu masih keneh beye bapa teh cenah baheula kungsi dalang baso pokoknya aya awang-awang ungung-ungung can ayah bapak hari tadi terus ngontrak. Ketika, ay ay itu si Edan sama Nakara pe ngomong ke siapa ay ay. Beli teh nyari. Lain teh nyari, pugu nyari. Duka nu. Ini seteruna ah, kaya ingin yang sirikun aja. Ayah di siku, dia tewang. Sebenarnya Pak buru-buru aja lah. Ngeh sebiji kan kayaknya. Sae sae. Upami teh agan leres-leres palai uninga karena jati diri. Sae mana? Lain dasaur kang jeung Rama teh hiji waktu sok naros gosok ngawartosan ka kaula cenah panu hiji waktu mah tanyakeun etah Semar Badranaya timimiti kuncung nepi ka handapna da eta teh cenah aya hartina leumpang ka hareup curug hiji ka tukang lima meber naon teteh eta teh gerakan mujair nila teteh hiji cicing sagrig cing ulah ngapeskeun wae ka kolot teh atuh. Batur mah diagung-agung. Batur mah diagung-agung ari. Nah ari aing heureuy ku jeung sireum. Ini kaya ke mana kita kitu? Sae, sae. Coba jawab sabab cenah tapakuraneun wungkul. Eusi na Semar Badranaya timimiti ngaran nepi ka awakna. Naon eta teh kang? Sae, sae, sae. Nanging pun. Naon upami teh mah jisim abdi ayeuna nguningakeun naon rupi hal anu aya patulapatalina sareng wujud. Ngaran. Panuhun we. Ulah jadi benu upami parantos aya pamadegan di agan. Nya nanging ieu mah urang akur keur bae akur atuh luhur teu akur sawios. Atuh esang-esang batu loncatan we ieu mah pikeun nguninga kana maha uninga. Coba sabaraha hiji teh teh Pak kuncung teh abdi geus can apa? Tah kitu Kakang Semar. Sabaraha hiji eta jumlahna kuncung anu aya dina mastaka bari jeung di tengah-tengah. Aya nu nyaurkeun cenah eta kuncung teh Semar teh aya 89 lamar.
aya oge nu nyaritakeun 360 lamar. Ie teh nu mana nu benerna ka Kang Semar? Aya oge cenah nu nyaurkeun sa em-em. Dora isa em-em sakumaha? Sa em-em, sadus. Jaha, sadus dibungkusan keneh. Pan sok em, naon teh tanya? Tuh. Gara rau sih, wah bisa aja. Ing atuh maneh teh jempe cepot. Ayang ayang digoengkeun geus naon. Heuh, naon? Aya dina pikiran dulungan naon ye, lamun urang ngabodor teh teu seuri. Cicing atuh. Lamun juga duh implengan gitu. Cicing. Aing hayang nanyakeun ka dunungan. Kunaon ceuri? Sedewek teh meureun. What are you thinking now? Naon teh teh hartina? Aya naon dina pikiran dunungan kitu ayeuna mun teu ceuri? Cicing cepot. Beda deui ka wae keur ngelmu. Kadegan ngudag-gudag ilmu mah lamun jelema ngudag-gudag ilmu maka pangeran eta jelema teh ilmu. Ilmu. Kadewe upami parantos ilmu teh parantos ilmuan gitu. Ulah diaku weh si Mang Cepot mah kitu. Nya. Jiga heureuy abdi teh capi nyai teh. Tapi bener aya teh jeuleunya panu teh akan weh. Tah jelema tadi sareng abdi oge lamun jelema ngudag-gudag dunya nya pangeran eta jelema teh dunya. Dunya. Lamun jelema ngudag-gudag langlayangan anu pegat nya pangeran eta jelema teh pelok. Namun ni jauh. Gitu. Laras nun laras. Laras naon. Aya nu nyaurkeun 89? Nya. Aya nu nyaurkeun 360 lamar? Nya. Laras dua nana oge teu lepat. Teu dilepat. Naon margi? Margi 360 bijina teh 89. 89 bijina 89 keneh margi 89 teh jumlahna teh 18 eh 18 teh angkana 1 jeung 8 89 keneh agan. Ulu nya nya 3 genep 0 jumlahkeun teh 89. 89. Iya, Pak. Ulah hare-hare wae, Kang. Urang oge nu di dieu teh ngariung di dieu teh 89 urang ya, Pak. Nah, asa opatan jurig. Apaan itu monyet 5 di luhur? Jurig, ya. Tapi kada bisa jajarkeun aing jeung monyet. Heh. Lah mah dihitung di luhur tuh. Geus ampun aing geus. Nah, ai rombongan. Kitu mun ai rombongan mah 40 nya. Iya, we Pak nya. Salapan. Kusangka Kakang Semar timbalan. Jadi naon maksudna salapan? Sumun ari angka salapan mah dari kaitu kadieukeun oge di kitu iki oge balik di ka salapan. Itu Kang sumuhun. Lajeng tah. Dina wujud urang oge aya salapan liang. Di antarana panon 2, irung 2, opat. Celi 2, genep. Baham 1, 7. Tak anu 2 deui dihanap. Iya nya, Pak. Liang jin jeung liang juri. Ah, cucung ngisya. Waduh. Liang pengeluaran nya, Pak. Tuh. Dan pemasukan liang. Liang tetenong hiji. Ka 10-na wujud. Nafsu ge kitu. Umaha. Amarah, lawamah, sawiyah, mulhamah, mutmainah, rodiah, mardiah, sareng kamilah, ngansikna, dina baliah, sareng nuroniah. Salapan ka 10 tunggal nu. Nah, ada dina Quran mah eueuh sawiyah. Eta teh nafsu syahwat deuleum maksudna mah. Oh, kitu. Ngarti? Nuhun, Pak. Tah eta nun. Imalan. Yusua nabi geus nya Pak 63 tahun. Tah 63 salapan
Iya ya Pak. Disangka Pak. Tuh. Leres pisan Kakang Semar. Kajerokeun deui we. Hiji panon jeung awasna, dua keuli jeung dengena, tilu irung jeung ambeuna, opat baham jeung ucapna, lima saraf jeung rasana, genep ati jeung pikirna, tujuh otak jeung akalna, dalapan leungeun jeung obahna, salapan suku jeung lengkahna, asapuluh wujud jeung hirupna. Paingan di urang aya wali salapan ka 10 tunggalnya Pak. Pas siapa kene? Ha. Coba disangka ceuin Bapak. Nuhun Pak. Abdi di wartosan. Dola kitu geuning euy. Wujud wayang oge opa salapan ya Pak. Hiji sampurit. Tuding dua jadi tilu. Leungeun dua teh opat potong tilu jeung opat tujuh. Dalapan awak, salapan hulu. Pas 10 enggak wujud. Hehe. Itu cek abi oge. Tah itu jeulejang dengekeun ku si lain. Jadi eta aib beungeut bodas teh naon? Heeh, aib beungeut teh gambaran hate deuleuh. Gambaran hate. Lumatak ai beureuh teh kudu marah mah ka saha-saha teh geus ujang. Budi parangi teh kudu alus. Puruan kalbu budi parangi teh kudu alus. Heuh. Ku jadi beungeut teh gambaran hate nya. Ha. Nya. Ai awak hideung, kapan urang teh tina bumi ujang? Ieu bumi teh anu didampal ku urang kageuleuhan kakeumeuhan. Asal muasal urang teh teh dalem. Kitu nya Pak. Ih, tah dengekeun sepot jumuhun agan. Ari eta kuncung teh ayana di tengah-tengah masyarakat. Tah ieu teh gambaran istiqomah. Anseg panseg teu eungeut kalinuan teu gedag kaanginan. Tegalider. Oh kitu geuning cepot. Kumaha ulah galider deui? Teu aya deui sumaheun angin Gusti nu kagungan urang sadaya. Kakasihna Allah. Tuh kitu. Jadi wala. Heeh, kudu diajar ti ayeuna. Biar maripat. Jadi mah kaing teh nganggap bodoh we. Kada. Itu kenyataan ana. Heuh. Nuhun Pak. Kitu nun. Ieu dunya teh dibagi dua euy. Tah, dua kumariakan. Dua barat jeung timur. Oh, barat teh bener jeung timur. Ai di barat boga falsafah nyaeta boneka. Di barat. Asal kata tina BNK. Nyaeta Allah Bapa, Allah Anak, Rohul Kudus. Barat ternyata boneka nu mah tak sirah leungeun-leungeun di ditu mah boneka teh. Timur di timur. Ai di timur mah ngabogaan boneka disebutna wayang. Wayang. Lamun diudagkeun kana aksara hanacaraka eta wa teh aksara salapan. Salapan. Yang tinu ngahiang nu mah tak sok disebut geuning Yang Maha Agung, Yang Maha Kawasa, Yang Maha Tunggal. Nya da eueuh deui sumaheun. Allah, Allah, mung sahiji-hiji. Heeh, kitu. Kadar cara ibadahna mah tanyakeun ka kiai ka ajengan, nu mah tak giringkeun barudak teh cenah ngaji. Nya cenah apal bag-bagan Quran. Bener, Yuh. Da lamun ngudagkeun kana aksara salapan nu tadi aya Quran teh robana cenah 6000, 600, 66 ayat. Aya 6na teh aya 4, aya 4 kali 6 teh 24, aya Quran robana 30 juz. Ai 24 jeung 30 teh pan 54. Ai 5 jeung 4 pan 8 keneh. Ieu dewek Jawa dola. Yeuh nya. Kitu. Luyu deui jeung ayeuna di nagara urang ngabogaan falsafah nya eta layang jamu sakali Musa. Kada. Lamun di nagara Indonesia mah modern Pancasila. Deui eta teh 45 butir. Ai 4 jeung 5 pan 8 keneh.
baheula mah eta teh 30 genep butir, ai 3 genep teh sarapan keneh. Daula nya. Ngomong di Jawa Barat, mapan masyarakat Jawa Barat adalah Siliwangi, ya gitu. Siliwangi adalah masyarakat Jawa Barat. Ai Siliwangi teh aksarana aya salapan geus sok. Si li wa ni teh aya salapan grepek. Ya. Ya ai Quran teh dimimitianna bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim teh salapan unggang grepek. Is ni la i ro man ni ro him ka 10 nu macana deh wali salapan ka 10 tung tunggal kitu jadi ngomong pinter atang heeh lamun diudageun kana kitu gitu ya, bener ayeuna 87 kadang udagang ya ayeuna tahun 87 87 salapan yang 7 teh genep belas aya genep jeung genep jeung hiji teh tuh geuning salapan gelain ya da salah mimitina sih mah jadi mah liur ka aing ah sebab ingkar tiap kesalapan teh mah ada begitu akan teh aduh ampun deh ka euy Badara kan nuhun Kakang Badranaya kuhal sakitu ari hartina Semar sempengangken-ngangken mar menyemarakan dakna alam jadi hartosna teh urang mah mung ukur ngaku-ngaku ngungkul da sanyana mah anu kagunganna mah Allah anu kagunganna numawi dinas dina katerangan mun manusia geus nyaho ka dirina tangtu nyaho ka Gustina tahna-na di dieu teh naon dirina na teh kasaha ka Allah teh tenun bar ieu nu diange ku urang teh leungeun kagungan Allah panon kagungan anjeunna ceuli kagungan anjeunna nu mawi upami geus apa ka diri le kitu da nu urang mah teu aya nu saha nu Allah tuh nu matak apa ka dirina apa ka nu bogana geuning yen urang mah teu ngabogaan naon ah mun ukur pangangkeun ngangkeun wungkul benar ya aduh Kakang Semar gagoreng saliring-liring dumadi sarengkak saparipola urang mah teu ngaboga-boga mun ceuk agama Islam mah teu la haula teu pa urang teh dayana teu dayana teh nu kagunganna teh Allah urang mah teu ngabogaan naon tah nu matak hirup ulah di aku jelamun silain boga ilmu ulah sagala di aku di mana geus boga ilmu ulah wani-wani mamerkeun ilmu ulah asa panah ilmu kudu diamalkeun lain dipamer-pamer pamerkeun mata kabur jadi kapan ka itu teh kakabur deuli lamun mamerkeun ilmu mah deuli ucu kakabur mamerkeun kakayaan ria yeung sajabana jeung sajabana jeung sajabana gerapek nu matak cucu cing bisa nyumput buni di nu caang negebrak bari teh katemong ceuk dalang teh mah saur nira tandana panjang sinengih sabda uninga wala bakti dening asih wong asih aja ketara tuh di mana urang ngalakukeun hade ka batur teh ulah di beja-beja ulah katara wong asih aja ketara jadi ulah katempo deuleucu nyeun kahadean teh ulah di beja-beja ulah di temong-temong ieu kuring geus jakat ieu kuring geus fitrah ieu kuring geus mere komo lamun dileuwihan mah lamun teu dibere ku aing semua nyatu amuing amuing ujar bahaya manusia nu model kitu deuleucu kumuhun pak Kang bakal nyumput buni di poek. Si Dawala mah nyumput buni di poek. Grepek, umatak Semar, samar hartina. Grepek sia tengah peuting jemplang-jempling. Kudu make kacamata hideung. Titah neangan bapa dina aspal, grepek. Cucung ieu sia gerong. Pasuin ka bapa we sia mah. Matak teh matak nyerep-nyerep geus. Heeh. Gerepek ka pangi kalah mangi ucing. Cileung oge. Heeh. Heeh, geura da wala pikeun ku cileung tengah peuting bari poek mongkleng eueuh lampu. Titah neangan bapa bari jeung kudu make kacamata hideung. Asedengkeun bapa teh hideung. Titah neanganna dina aspal. Gerepek. Da kalah nawaran goreng patut.
coba itu lebih kafi itu si Edan. Nah, kuring mau ngomong PKWA kayaknya. Gitu lu. Urang teh teu ngaboga-boga. Leres. Di mana? Usikna, malikna. Leres Kakang Semar sadayana ge kagungan anjeunna urang mah teu naon-naon. Tuh, nu mah widinas dina katerangan wa maholak tu jinna wal insa illa liya'budun. Jadi moal pati-pati pangeran ngayakeun jin yang manusia lian pikeun ibadah. Numawi ulah nyen rupa-rupa alasan pikeun mundur tina eta ibadah, pikeun mundur tina eta pengabdian. Rumasa deui kan doa-doala. Bedegong buraung teh geus ti heula dek mah. Ari benerna. Geus sigana doakeun ku sareng rea dek. Iya. Ari benerna. Lamun kitu mah sarana ngaluharti kudu geus apa kaula kudu Rapsidak kapsina kutungal mateni babahanan satur dia teh ayeuna mah nyangga keneh atuh ka Kakang Semar pikeun milarian eta pusaka anu kasebat kitab sastra Jendra Rahayu Ningrat. Naon teh teh hartina? Kitab sastra Jendra Rahayu Ningrat teh apa, Kang? Teh kitab di buku. Yo, kitab teh. Terus sastra teh tulisan anu geus jadi basa. Hai Jendra, Jendra asa tidak kecap Jaya jeung Indra. Hai Jaya teh unggul, Indra kuat, jadi sarua kuatna, jadi sekedar mepada Jayanya. Sarua kuatna antara hade jeung goreng grepek. Kadang-kadang si leung teh sok kaelekeun ku goreng dina hate teh, kadang-kadang kaelekeun ku hade. Kabaut kuno goreng. Bener. Rahayu teh salamet. Salamet. Aini mintena jadi salametna rat. Sadunya jadi jelema teh bakal salamet di dunya lamun sumender kana eta kitab. Sabab eta kitab teh eusina naon eusina teh wahyu pawitra. Ai wahyu firman Allah, ai pawitra suci anu ulah dimangmangan deui. Itu cita kacamata agama Islam maca teh Quran. Maca ulah leupasna Quran di sunah Rasul. Ai kudu disiki kan gitu. Mina kacuk benerna gitu. Ai deui kada ah. Kaula moal bisa Kang ngan ukur mantuan nedek nuturkeun ka Kang Semar sae jang kan wayahna kudu abdas seulacu sok bebereki kitu ngada di mana naon nek nungguan e mau lubiung nek nungguan bapa bapa kudu abdas si juri nepi ka sadu eta kana cai anak-anakan ujang kaula kudu abdas seula sumuhun ari abdas teh kumaha monyong abdas teh wudu bersih kumaha teh maksudna heuh ari abdas teh ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan mun rumasa oh jadi lamun dewek rumasa aya beungeutan teh kudu abdas kudu salat. Geuning dina salat teh tungtung salat teh awe salam ret kaken kakatuhu bari ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi ret kaken sa assalamualaikum warahmatullahi eta teh ngadoakeun nyalametkeun kaum muslimin anu aya di belah kenca anu belah katuhu rumah sakit teh kudu doa kliyeuk bisi dulur urang teu dahar kudu lurat reret kudu nyaho kana eusi peujit batur. Bisi batur teu dahar. Bere, mun lamun aing teu gableg. Menta. Jadi dewek teh kudu urat teret. Heeh, da aya heuras beuheung teu daek. Awe salama naon nu aya nu heuras beuheung naon? Nu terang lieuk. Bagong. Heh, bagong. Bagong teu terang urat teret. Bagong, bagong. Jadi babaturan teu boga duit. Heeh, bener euy. Gitu ai bagong bakal ka sawarga moal coba geus kapilah ku cacing ya bagong mau ka sawarga mau ka neraka satu nu kumaha tuh anu bakal ka neraka mah yeuh jelema nu jiga bagong jelema
gitu. Atuh lamun kitu mending jadi bagong geus sakalian yang dibatan juga bagong mah. Heeh. Teh grafek jadi bagong akak. Ah moal da ingus jadi jelema. Sieun aing geus jadi bagong. Heeh, ngajiga bagong. Saradek luak lieuk. Saradek abdas. Awas teu rumah sawe aya beungeutan. Geus ulah teh ku kulutus ya. Dewek mah supasional maledeuk. Heula itu dunungan bare bade arah abdas jeung bapa. Urang urang di urang hiburan. Dola dola, naon? Teteh dunungan urang sok abdas. Aduh, ampun. Lah, naon? Urang giga ieu jerit. Ah, sok urang ngahibur kaum dangu ieu. Iya. Nya. Mudah-mudahan ieu hiburan jadi panglipur kana kalbu, panguberah kana mana, jadi lelang sae kana hate. Nya. Hibur Pak Haji Sidik. Nya. Ya kitu, sok ah. Pak Haji Sidik aya ieu ngariung di dieu. Kang Rama, Teh Ocis, Kang Saswa, Teh Sinta. Benar. Heuh, sok ah. Hayang tapi hayang dipanglagukeun ku Teh Sinta. Lagu naon teh? Ada lagu naon-naon ge silung wae manehna mah. Heeh. Gugurah. Kamari mah ngarencanakeun gugurah teh. Gugurah ku Teh Ucing geus sok. Elah. Nah, kap segege. Sok aja sareng kana kita mah batang. Lagu ka umpaman anu aya di Ciburia, Ciwidey ieu Pak Haji Fuad. Milujeng ngadidik para santri. Nya. Kumaha kitu ka makro teh pajeng teu. Dagang buncis teh. Wai ke sudah-sudah. Jangan saya budi dengan Ngaran-ngaran di dunia tidak euy. Iya. Tanpa hiburan memburu kusunu nanaon geus. Memburu kusunu ngan ulah lali we euy. Kada purwa daksina. Purwa. Purwa teh wiwitan. Daksina. Daksina teh wekasan. Iya. Cing ingat kana wiwitan urang teh asa ti mana, dek mulang ka mana, ayeuna keur aya di mana, naon tugas ayeuna di dunia. Bener. Pek deukeutan para kiai, para alim ulama. Ajengan. Ajengan jeung sajabana. Oh, ulah heran nanyakeun sanajan geus kolot, ulah urang teh bakal balik.
Iwati alim ulama kiai ajengan, ustad anu bakal ngabejaan teh. Raketan deketan ku urang. Tadi dia urang teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun kudu dipake teh. Ulah aya nu maot unggul innalillahi teh tetep gaweun sapopoe. Namun urang geus neungeul batur, balik deui ileungeun teh kana jalan Allah. Kana jalan Allah, jadi ulah tuh lah tulus neungeul batur teh. Bener. Ya. Amun urang cenah murang kedua ieu rek barang bere ka batur teh tah. Cing. Hayang nyaho teh si murang kedsi kedua si korete cenah bageur. Eta teh kembali kana jalan Allah. Yeuh, kitu. Namun urang bingung teu bang itung-tung susah nu taya papadana hirupna teh sempet kitu salah lain. Pek kembali lagi kepada jalan Allah. Naon nanyakeun kana Quran, carana kumaha? Ka kiai ka ajengan ka ulama. Ieu mah rajaun innalillahi aya nu maot teh wungkul. Biasana mah jang. Heeh. Kadang-kadang aya pasaran ngaliwat oge. Aluh, yo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyaho pasaran mah dik dicet. Heeh. Kitu geus oge. Padahal meureun eta teh pasaran cerek di omean meureun. Heeh, ieu mah aya amulan ngaliwat. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pada amulan teh meureun ka meunang jalan. Ana mun jauh. Pada amulan. Karena hirup ulah ingkah balilahan ya, Kang. Heeh, ulah ingkah balilahan hirup mah. Jadi dieu mah pae tina filosofi mah. Jadi kapapa ya kabeh sing goreng. Mangihan we ka aslina nyaeta inna dina indallahi islam teh kitu kudu anu dipikari do agama teh islam kitu islam teh salamet al islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi jadi umat islam teh anu sok saling salametkeun jeung bapada baturna ku lisanna jeung ku leungeun eta leungeun teh prak geura silaturahmi aya batur ngaliwat teh salam bari marahmai budi cik bapa teh tadi ya man ahaba ayub syatulahu fi rizqihi wa ayun syalahu fi asyrihi fal yasiruhi mah jadi sasa anu mencinta kana eta silaturahmi bakal dipanjangkeun umurna dan lobakeun rezeki nah teh penting silaturahmi teh nuhun Kang ah heeh langsung guru ya beu ningal masjid ge teh hayang salat ah halus jang kitu nah acan kitu loba jelema anu kieu. Ah, cenah abdi mah hayang eta we neangan dunya heula cenah sabab abi aya bekel keur ibadah kitu. Heeh. Engke meureunan manehna can meunang dunya mah can ibadah meureun nya. Heeh. Kumalamun teu meunang teu ka. Heeh. Kumalamun teu meunang dunya abdi meureun teu ibadah. Padahal eta usaha oge sabenerna mah ibadah. Tuh niatan grepek. Niatan usaha oge dibarengan ku bersih hate. Bener. Nya jeung bisa milih mana halal mana haram. Nya ulajeng di kedawak dahar teh. Heeh. Lampah beuteur geus panita kasih teu heula. Dong anger wae tuh ya jenuh ah. Urang manoton hirup mah. Ganti wae. Itu ganti. Tang ge mah lampah beuteun teh ganti kula pagaang. Lampah aang teh. Ku urang ulah ditiru. Sabab irungna pegek. Awak gendut, muni eueuh gairah. Alah, ampun euy. Ya. Bapak gentur capaanan lu. Khusyuk tong diganggu. Itu Gusti Panu le. Nurutan ti payuna ani prek papayun-payun tapa. Bapak mah bener eta kana tapa mah hidup ahlina ka nu matak lamun nitah teh kudu ka ahlina. Lamun nitah ka lain ahli tunggu karuksakanana. Ya, naon? Urang-urang ngaliwat di lebak yeuh. Nah, mekal beasna. Aduh, nyeuh. La ilaha illallah poho-poho teuing. Oh, sikat teh bali lah kieu.